Janten ieu teh bade acara naon? Sungkeman. Acara sungkeman. Orang tua Nuhun ya. murid atau orang tua. Oh, murid ke siswa kepada orang tua. Mari kita sama saksikan bersama-sama sahabat ya. Sungkem dari siswa ke orang tua. Dan juga simbolis dengan ya teh sadayana teh murid teh anu pada sungkem teh sabaraha jalmi Pak Guru? Pamegetna genep perempuan 10. Jadi ya teh kelas genep bungkulnya. Iya. Kelas 6 bungkul yang mau keluar jadi Pepin telepat, Iki telepat Ki. Jadi izin, atas laras. Oke. Ini mutan. Jadi ya teh acan dimulai sakedap deui tah. Mangga gelis kasep anaking hidup sungkem kado janten ibu keretik ke mana. Ibu, bapak, abdi ngangres lebetin adi kageuing alinan ngirih ngorejat ilmu kawiwitan. Abdi sadar yen hati abdi sanestina hoe kolbu abdi sanestina batu. Kabetrik ati katinggang mamaras rasa kukuaningan gali ibu sareng bapak. Abdi yakin ibu kali bapak sabara kanca ngati kadidik abdi sadaya. Pinuku kaweningan gali limpas ku kanyaah nu nyata. Lepet ku kadeudeung anu terus maneh. Karaos pisan ayeuna panggetrik ibu panggetrik bapak estu ngumpul bandidik. Nuntut abdi sadaya ka jalan nu rahayu. Ayeuna ngembang boleh bertela kapetik hasil kala buahna. Abdi nampi kana takdirna. Api-api cecerikan. Namun barandani kitu luntur kalbu nu kaasuh jembar manah nu ditedak. Abdi nada dihapunten ibu bapak tina sabudalaning kalepatan. Dina danget ieu jam ieu menit ieu widian abdi salaku murid nu dipangga-pangga kudu jadi guru nada dihapunten tina sagala kalalepatan kahilapan diri abdi rumaos abdi seueur lepatna rumaos seueur dosana nu janten murid kana janten guru. Mun sedih emut-emut mah abdi sering ngerudetkeun ngajengkelkeun malah ngabingungkeun kana jadi ibu sareng bapak sadaya. Rudetna ku kalakuan abdi, jengkelna ku kalakuan abdi, riweuhna ku kalakuan abdi, sakapun jadi guru bingung ngabandungan kalakuan abdi. Anu jauh dina tata krama sopan santun dina tata nyatana carita anggang tina wirah mabasa tindak anu mata kertak tanduk anu mata kremuk kana mangan mata krumuk sakali deui ngapunten abdi ibu bapak ngapunten doakeun abdi doakeun anu jimat jiwa sareng bapak keur wajahna sakar gembira sakar bunga hawanuga beuki layet beuki geget pamun teu anu marah main kiwari kedah paturai bae hidup anak bapak Sing jiga anu sedih atuh tong seuri. anak usapan sekedapan bapak asmani duana sing Duana Bari rezeki pikeun nganter udang kanorek kambang sagara kahirupan ka anorek ngadayung labuh pemaksudan sanajan haat bapak kali ibu sadayana ngarana berat ngalesotkeun tali kasono ngabuarkeun rasa kanyaan sabab wangkit kiwari hidup sadaya geus dianggap bagian tina hirup bapak bagian tina hirup ibu. Asa kamari urang babarengan asa kamari urang sungkan-sungkan ngabudalkeun rasa kahemat ngagolontorkeun rasa kagono tapi kiwari samemeh hidup miang
kalau angga tingkah kirinyar berkah aya sababaraha amanat anu perlu ku bapak sinareng ibu didugikeun wanci janari dina mangsa jeung hiji niat tapi kena lampahan harita aya ilapat hawar-hawar mawa beja yang bakal ajak budak tuturubun guru isi mapai beja ngajuk-juk laku niwanan pengharapan barang berai berang di barung kuling sirna parompor hidup sadayana nyondong songo kakancang ilmu di ieu dina 3 tahun dina 6 tahun katukang hidup datang angka ribu dijajab ku pidoa sepuh didiak ku bema sepuh nyidik-nyidik di ketepihan nyawang-nyawang di keanggangan sing horeng menggoreng lain meren lain suga lain cenah harita hidup ngalaman pisan ngalanganyahan hirup anggan tina pangalinga kolot ngajorang lampah dina kancah atikan sari didikan sangkan tinemu jeung kadewasaan katut kamandirian geus ngabukti jadi jalmi anu sugi ku pangarti anu kaya ku pangabisa ku cara kolot hidup ngajurung laku ngayap lampah pikeun lunta ka ieu sakola sabab kolot hidup ngarasa iwis ku bisi rempen ku pasar saenggeus nyitenan ku pangharep ka zaman jalma-jalma dina ngupah dipayahan geus kitu nguntang kana papagon agama jeung dari gama nu matak sakitu kaayaan kolot hidup dina lampah nyakolakeun hidup sadayana ngabelaan anu jadi anak lain ku ladang rizki sesa tapi ladang rizki maksa keur neugeun sekar kupira sekabungan wawanoha beki lahir beki gigit pamun teu anu marahmah kiwari kenap aturai hidup anak bapak anak ibu asa kamari urang babarengan asa kamari urang sungkan-sungkan ngabudalkeun rasa kahaman hampura bapa hampura ibu mihape kuatkeun keimanan jeung kaislaman ilmu pangabuluh anu geus kacangking ku hidup sadayana sing manfaat salamet dugi ka akhirat masih inget hirup jalma beda jeung sato paeh ngan saukur dilatungan tapi jalma pun mawon tantu putangih jeung balik tungan aya katerangan birul walidaini dina hartina sing bema ka ilu sing bema ka bapa sing hade basa hade tagog hade gogog montong nganyirikeun indung montong nganyirikeun bapa sabab indung teh teu rahayu bapa teh tanggal darajat supri doa ti anjeunna ku ibu ku bapa didoakeun beral anak sing sukses engge sing ngajantenkeun jalmi pikeun hidup keluarga hidup jeung masyarakat amin amin ya rabbal alamin.